sayang. Iya, segera kesana orang-orang tadi tuna. Ah, mangga ah, mual. Meni balaganya satu yoi. Oh, iya meni balaga. Hayu lah pembahasan. Sudah. Orang kemari uli jeung kabur urang. Mana? Pantai atuh emangna marane jomblo. Anjir. Kira-kira. Kumaha? Mana-mana jalan. Wah, lampu. Hari lempang make mata. Mana make Satrio? Mana labuh yo? Dedeuh yo atuh aja. Ayeuna bade dimulai observasi mangrovena atas kompos daerah kan? Acan. Acan Bu, Satrio acan tadi. Ka mana Satrio, Nak? Dino, Arman, Rama, ka mana Satrio? Kabu. Kabu keneh panginten. Sok atuh antosan heula. Bilih kedap di dugi tadi. Mana wae di mana? Patung sungguhan. Punten, abdi telat. Tadi di jalan aya nu ngajorogkeun. Lah, bohong, Bu. Eta mah, Bu. Yalah, eta mah alesan. Nya, alesan. Pas apa? Satriona kan tos aya, hayu sadaya urang suang mulai observasina. Ya. Ye. Mandi. Iya weh, iya sana kela, anggo, sepeda abi kayak iya motorna, wabi dikabengkelkan itu weh, mun mau cikaduk, aman? Ah gitu weh, biasa baik.
ngebalut tuh kena punya. Men. Wah, baik euy. Cukur keren tuh. Wah, goreng. Itu tatamannya tunggu halus. Halus ya. Lah, siapa itu euy, goblok. Nah, tembo itu si Satrio. Tuh. Mau motor saja nah. Ini. Hari kan batu euy. Sedap lah, Haryo. Ayo lah. Biasa lagi naik sepeda, ini mah mau motor. Ih, kurang mah bener. Mantuan si Dini, ya motor nak mogok. Lah bohong mana, lah dia gerakuin coban. Ah, iya urung ya. Bohong, man. Man, ayo. Halo mak, orang ngimpikan si Satrio. Bejaan barudak ngke sore cong jarah. Ya. Barudak, ayeuna orang ke di makam Mas Satrio. Baturan orang sadaya kapungkur. Sababaraha tahun kemari, ingat manehna jadi korban deureuy anu kamalinaan anu nyebabkeun manehna bunuh.